Ujang aku di bawah. Tinggal we ka bawah. Kita kan di teh sampah kebon teh. Buka dia teh tuh. Mohon sesah kebon, sesah kana huruf sampah kebon. Mangga teh pada kanggo ngurus sampah kebon ka dieu. Enteng guru. Oh, sarang sarang. Ini kanggo nyimpen ini jadi aya di lolongkan. Kanggo nyimpen suluh. Aya. Itu langsung kena sampah gitu. Itu langsung kena sampah kan aya sangsarang, Pak. Aya sangsarang kalubur. Janten abdi mah ngagungan sangsarang teh diabdian ge ti dieu asal di luhur tos. Aya mah burung kaembus angin teh ti dieu langsung nyala. Itu cerobong ka luhur kan? Cerobong ka luhur mah. Tina-tina sangsarang. Tina sangsarang. Janten ka luhur mah henteu dugi ka luhur sangsarang teh. Kedahna mah dugi ka luhur, henteu dugi ka luhur ka ditu ge henteu sawios. Nu penting mah ujung sangsarang eta henteu katutup ku sampah. Pami katutup ku sampah seuneuna ka dieu deui. Mula ka dieu. Ya ge katawan ku abdi ge sangsarang teh pendek teuing gitu. Muhun kadana mah dugi ka luhur supados henteu katutup ku sampah. Gitu. Nah, enten abu mah ya terus we tiap pagi ge ieu diduguarkeun. Ieu saenjing teh sakieu pami henteu diguarkeun kan lami-lami pinuh. Di lebet teh.